Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beraya seluruh nguruk Indonesia, di malam ini kita kumpul silaturahmi bersama Kakang di Kuncen Belut. Kuncen Belut Channel. Terus silaturahmi sareng Kang Ang di Mekang teh. Assalamualaikum. Ekspor Cianjur Baraya. Terus sareng Kang Gepeng oge kita hadir ada pendampingna. Itu tuh si Kasep tuh. Anak bawang sih. Iya teh acara silaturahmi sambil ngabolang wa malam atau nyepot malam malam cek cek bahasa aki mah sip tilu. Nah iya. Ah dilangsungkeun we lah. Obat kuat. Nah ini spotna tuh spot Salabintana. Lesan Salabintana. Rumah sakit Bayangkara. Balai lola ringgeus ngoranya. Nah iya teh. Pangpangna hiji silaturahmi manyangkeun dulur lain duduluran dulurnyaan. Kedua na orang bari nyepot meureunan lamun ceuk basa suka bumi nyepot lamun ceuk basa si anjur ngebolang lah sami wae lah eta mah nu jelas sama orang pangpangna mah senam jari pokona mah salam sejahteranya ulah hilap tah Kuncen Belut Channel oge di tongton di like di komen terus oge Cianjur sami ekspor Cianjur oge itu tuh si Kasep oge teh hilap sami ayo oge ta Kang Jana alias Rebelut oge sami pokona mah ditonton deuki kaangeus komen sesuai video nah ulah di skip cenah pamali baraya pokona mah urang-urang saling dukung saling rojong saling doakan supaya lancar sadayananya. Nah, dina acara silaturahmi ieu alhamdulillah tuh patepang oge. Amunisi terus disiapkeun. Lumayan lah. Bisi teu beunang eta make terong. Terong aya. Eta di eta naon teh alat senjata nu kitu digaramerahan. Malam Salasa kan itu beraya garam merah. Pokona mah jangan banyak kocobloknya besi-besian anu lalajo. Salam eta si Aki sadayana lah. Salam sejahtera, salam sukses, salam nguruk. Ya nanti dilanjut ke permototan beraya. Mudah-mudahan ada hasilnya gede kecil tidak jadi ukuran nu pentingna nama. Silaturahmi metot. Nanti lanjutnya. Kang Aang cenah ada sambaran Kang Aang? Aya ieu mah asli. Asli. Alhamdulillahirabbil alamin. Mana lubangna Kang Aang? Wah, eta. Wih, liang na ge eta mah lubang. Ada sambutan katanya dia. Ah, dari Kang Aang teh ekspresi anjur teh sareng Kang Gepeng. Ieu baraya kering ieu teh euh. Saya pangdorong kana tenggorokan ieu teh baraya. Oh, kudu aya nu hideungan. Dah, ieu teh. Oke, urang neangan lah ka ditu ka pasus ka ibu suster. Jadi teh ditelan baraya ieu teh tuh. Jigana buah bulutna baru suheun. Duka tah. Musim parodonya baraya ieu teh. Coba urang testing heula baraya. Cok dicek uji coba. Cingsok lah, cing secepat ya mah. Sikat. Oh, asli ya toh mah. Asli. Santai. Baraya aya. Ayanya, aya. Wah, jadi mun sakilo setengah. Mana belutna? Mana belutna? Baraya ta. Mana belutna? Alah, nih. Tadi kieu baraya tuh. Cenon, cek batur mah cengeknya. Cek urang mah da belut tuh. Eh, belut cek urang mah. Tong gagah mah baraya ieu teh babon ieu teh. 3 tahun setengah deui mah. Eta teh lain-lain belutna. Anu leutik leungeuna nu badag. Baraya salah tong salah kaprahnya. Oh, salah kaprah. Ti asa selebriti. Ka video kieu duh. Palingan hayang ka dieu kitu da. Pokona mah ulah hilap nya di subrek lah, subrek. Atuh pamuka lawang nu garelis ieu Aang ya ulah hilap. Coba eta mending ngajajar di Kang Kang Gepeng ti ekspor Cianjur tuh Kang Jena ti Purabaya, ti Jampang heuh Purabaya, terus Kang Budai. Nih dia. Ieu tah Kuncen Belut. Penonton si Akang. Spot rumah sakit Bayangkara Baraya. Lanjut permetotan lah selanjutnya. Bangun nelak dincik bahasa Inggrisnya mah. Nelak. Kenailah daripada mocel mua ayat kita ya di Golono mua. Letik-letik kita geus meunang. Dadah lanjutnya permetotan selanjutnya. Baraya tingali wengi-wengi kukurudukan tukang ieu Kuncen Belut. Sareng Kang Aang ti ekspor Cianjur. Sareng Kang Sero Belut Channel. Ieu oge nu hiji tah wayah kiwari tingali itu. Yo Kang Budi tingali wayah kiwari tingali muncik bahasa Inggris sama gupak gitu ya. Tuh, yo tah nih tukang Gepeng oge sami adir. Ieu teh di spot Bayangkara Sukabumi. Tuh, tingali spotnya seperti kieu. Oke nuju najur deh. Tuh, nya tingali mudah-mudahan nih tadi udah strike pertama mudah-mudahan selanjutnya nih. Tuh, tingalinya euy baraya mantap. Lanjut aja nah, ya samran jauh-jauh. Ah ngiluan iya coba nah yang nyahuka mana ngeliuk na kurang pagi ya teh kurang sini wah ada aya eta lingis sikat tah mana
Cibende ageng ki. Keun bae nu betina mati teh atuh digolonos. Tah eta aduh meureunan beres meureunan ayeuna mah urang ageung ki eta. Kutu kanana eta geus eueuh ayeuna mah. Heueuh, biasalah alit oge nya. Kemae tuh eta tah tuh Upin Ipin. Halo Kang. Penampil mah salam dah Kang Gotang Budi. Tah. Ki murus sesa. Matur nuhun. Kang Aang teh mana oh itu. Tuh paling ditu Kang Aang sareng Kang Ekspresi Anjeur mah tah ieu. Kuncen bulutna eta tah. Kuna salam keurenya ku Belut Alit, oyahna hampura keun bae da leutik oge belut teh teh nyawana mah hiji. Tah siap kitu. Halajeng ah. Leueur pokona mah. Mana karungkonina? Kaneron, kaneron. Gura eta likan tuh. Dangdanan, dangdanan anak gining berudak. Heo dadah eo lanjut permatetan lah selanjutnya. Aki sip tilu yuk. Sarang Kang Buda ITS. Sarang Kang Sero Belut, ekspor si Anyur. Sarang Kuncen Belut kolaborasi spot Sukabumi ada sambaran nih di sela-sela mubala mudah-mudahan bobon hari ini bagus tuh. Sika mudah-mudahan wabun. Wih lumayan wih. Wih lumayan tuh. Spesial tuh buat tamu-tamu tuh. Alhamdulillah tuh. Digorohan kuing cuing cerek ngilu midio mua. Ya namahan ya. Tuh. Kang Buda gitu. Tuh. Lumayan lah cengeknya. Beja-beja atau segede cengek. Kena lah orang namahan itu katanya. Mantap ki. Mantap lah. Tuh Kang Iyo tuh sadi. Kang Jana ning tah aya. Ati si trek. Tu trek bejakeun teu digolonosnya. Bebas ayeuna mah dari kitu. Bebas. Mantap eta ki. Kena lah cengek oge heuh. Tinggal sahan udah digolonos ke. Oh itu Kang Kepeng. Satu itu Girog aduh Kang Aang ning tuh kareta bulut sanes bulut alhamdulillahnya aduh abdi mah porongihin porongihin mana bulut mana ta gunung bulut ta ta kajeng oh ta kajeng lesot kajeng lesot wah mana mana esot ya mah bulut angge kajeng lesot siapa eta putih ieu mah rema? Rema ieu mah. Akang cekel, akang tincak. Eta belut cekel tincak. Geur eta. Si Abah eta mah sugan teh kitu dileh. Seueur tincak tanana geus. Ini geus kedengar pas nyeur teuing warnanya. Lege eta si bapak eta teh. Sakitu geus meunang oge dirilisken. Mamam teh dirilis deui. Mohon tang baraya. Pokona lain ieu. Sugan teh lain dilesotkeun. Sugan teh kana bisi. Digimung ieu nya. Dipanggil nama tasarajengna. Hayang bari ngopi heula baraya.